silaturahmi kebarokan pambasan kurang masih dihampura dosa oke masih dikuatkan iman Islamna masih dikuatkan tauhidna kalayan berkah ilmu mudah-mudahan masih selalu dicipta rahmat Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah. Insyaallah dina ieu dengan jelaskan tentang syariat, tarekat dan hakikat mun aya waktu kana makrifat. Lamun dina Al-Qur'an nyaeta Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim membuka daripada rahasia supaya rahasia-rahasia Bismillah kita kebuka daripada di sisi syariatna atau di sisi Allah. Kecap daripada syariat apapun yang selama ini kita dikerjakan oleh fisik, didengar oleh telinga, dilihat oleh mata, dan kelihatan oleh mata, dan kedengaran oleh telinga, diucapkan oleh mulut, kelihatan oleh mulut. Yang nama di dunia berarti inilah yang selama ini kita kerja seperti apapun namanya syariat. Syariat adalah keilmuanana dibimbing ku Allah lewat Kangjeng Rasul adalah ilmu fikih, ilmu hadis, dan ilmu dalil Al-Qur'anul Karim. Karena wa ma arsalnahu rahmatan lil alamin. Itulah yang dikatakan syariat. Thariqahna dina syariat yang dinamakan syariat di dalam thariqah atau thariqahna syariat syariat thariqahna adalah yang bernama sholat, puasa, haji, zakat, syahadat.
adalah yang dilakukan tadi diucapkan jasad, telinga seperti apapun, kelihatan dan kedengaran oleh mata, kedengaran oleh telinga, kelihatan oleh mata, semuanya syariat. Thariqahna adalah perjalananana nyaeta sholat. Tajasmani mah thariqahna teh sholat, rek menuju ke Allah, syariat. Hakikat tujuan nyaeta Tuhana nama Gusti Allah. Yang memperan, yang mengelolanya adalah akal, bukan di hati. Kalau syariat itu adalah di akal. Maka kelamun syariat perkara fisik kelihatan tapi dengar dina akal disalahkeun. Nah, namanya thariqah itu adalah sholat. Ini yang dikonsumsina oleh jasad. Ngan aya ibadahna mahjub, aya goer mahjub. Aya paribasa dina hadis mah ibadah am, ibadah khososil khos. Ngan ieu mah pasti disebutna am, orang umum masih umum. Karena akal yang berperan. Mata puasa, sholatna, ruku jeung sujud disahkeuna ge dina palebah hukumna ge hukum fikih. Disahkeuna ge, disah jeung teu sahkeuna ge hukum fikih. Memang dikenakeun kana syarat sahkeuna kana syaratna ayana dina hukum fikih. Syarat sah salat kudu kieu kudu wudu heula, itu ilmu fikih. Buat syariat cara wuduna diatur ku ilmu fikih, hukumna ge halal jeung haram ge pasti ilmu fikih. Itu syariat. Ngan aya nu ibadah mahjub anu diwajibkeun nu itu langsung ka Allah. Mencek ahli kitab ibadah mahdoh agar mahdoh, cek ahli thariqah mah ahli hakiki mah mahdoh. Aya nu diwajibkeun seperti salat thariqah ngaranna, puasa ngaranna, haji ngaranna, eta torekat jasad cuman bukan rohaniah, bukan. Itu mah torekat jasad. Tujuanna kaditu ka Allah nama. Hakikatna tujuanna. Mata ketika masih keneh ayeuna urang belum nyampe ke dalam ayeuna hakikina, pasti Tuhanna loba. Nah, make loba di dalam kitab Hikam terus ngajelaskeun si Imam Syekh Athaillah, rubama waqafatil qulub ma'al anwari hujibatin nufus bi kisai fil agyar. Batina masih keneh ka hijab, masih keneh alam barjahna bukan tipis, masih tebal.
Karena rek menuju ke Allah nak baru percaya nak di dalam akal. Karena lamun percaya di dalam akal, orang sudah dari dulu percaya ke Allah. Terus akal, tapi itu akal itu meleleh. Meleleh, nggak mau. Dari dulu nggak ada orang yang ingin untuk bertemu jeung Gusti Allah. Udah percayanya aja cukup ke iman. Mana lamun dina lapan bismillah. Matak Al-Qur'anul Karim daripada syariat 30 juz 6.664 ayat yang telah dicatat terkumpul di lapan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sudah berkumpul bismillah itu adalah di lapan bismillah. Di mana titiknya lapan ba bismillah adalah di Sidratil Muntaha, di dalam dada. Kalau secara syariat pasti pemikiran Sidratil Muntaha di atas. Titik kalau sudah titik berhenti, silahkan cari titik itu. Gak ada orang yang mau mencari titik daripada bismillah. Kenapa orang itu gak mau pada mencari titik bismillah? Bikin bingung. Karena tadi imannya cuma ukur iman nama, gak ada yang mempunyai namanya. Karena Allahnya digoibkan. Bismillah. Coba di delapan Ar-Rahmannya. Ar-Rahman, Allah telah memberikan itu. Ar-Rahman itu apa sih? Itu Ar-Rahman itu di dunia. Apa sih Ar-Rahman? Itu adalah cahaya ilahi. Matak ieu manusia sadayana dukung maleh ti masyriq ka maghrib, kelihatan secara fisik, kedengaran oleh telinga. Selama ini kita kerjakan, itulah nur ilahi, cahaya Gusti Allah. Cukupnya disampaikan di situ. Bahkan cahaya Allah nage kakarak ayeuna mengenalna. Padahal itu cahaya Allah, nur ilahi. Akibatan khojaibu non hajibun nufus. Ku aya naon dinding batinat masih keneh 7 lapis. Alam barjah. Ieu matak dina ilmu syariat. Sok rajan dina palebah urang ngalaksanakeun laduni tobat baca bismillah nepi ka sampai ka Ar-Rahman ya Rahman. Inilah Allah akan selalu memberikan sesuatu dengan orang yang selalu ngan hati tetap masih buta. Kalau kita sudah melakukan tobat yang 8 atau yang 9 malam, 18 rakaat, kita wiridnya rahmat, tapi hati masih buta. Masih belum bertemu. Nah, ieu syariat anu dilanjutkan ku Kangjeng Rasul. Ibadah masih kaneh ke Allah, tujuanna ke Allah, urang salat ke Allah, matak hese neangan ilmu ikhlasna moal ketemu. Hese neangan Gusti Allah na karena cukup di situ. Tak lamun bae jelema ngalaksanakeun baca bismillah, setiap perkara apapun rek ngalaksanakeun naon wae kudu ngucapkeun bismillah.
Orang berpikir lamun akalna lamun bisa cukup cukup aja cekang Rasul cukup macamnya tapi hati henteu sadar rek gawe baca bismillah rek naon baca bismillah. Padahal ada apa di lapan bismillah itu? Itu torikohna di dalam syariat adalah sholat. Maka pernah Kangjeng Rasul itu adalah torikohnya apa? Kan torikoh sekarang banyak. Torikoh bukan menceritakan torikoh itu torikoh enggak. Mengikuti kata anit tabi non dibata. Kul in kuntum tuhibbuna fattabi'un. Kangjeng Rasul itu torikohna teh secara syariat adalah sholat. Selama orang masih kena di dunia, hukumnya bagaimana? Selama orang masih kene ruh can kembali dibalikan ke Allah atau dimatikan secara sehat, kumaha hukumna salat? Hukumna wajib. Hukumna wajib sanajan ka Allahna masih sebatas nama. Ieu dina syariat. Ieu dungaran syariat torekat hakikat. Tujuan urang ka Allah. Nama matak palebahan teh ayeuna muncul Torikoh lamun tingkatan daripada keilmuan syariat torekat hakikat ya tadina palebah syariat pun syariat torekat syariat hakikat syariat awas tadinya awas ingat syariat adalah tubuh kita ini ilmu fikih imamna adalah Imam Syafi'i dibimbing oleh Rasulullah secara prakteknya torikohna nyata praktek ngalaksanakeun salat. Jadi syariat torekat syariat hakikat dina syariat tujuannya hanya nama Gusti Allah. Ulah pembeli udah sadar. Jadi contoh supaya lebih paham. Urang dina syariat umum. Satu nu tadi ilmu fikih. Mana ilmu fikih? Fikih, hadis, dalil. Ya. Fikih, hadis, dalil. Eta ilmuna. Dina torikohna dipraktekkan dina waktu sholat. Hakikat bahasa tak karena matak dina palebah dinya ku akal teh pasti Tuhana lain dat. Matak ketika ngalaksanakeun salat akal itu inna nafsa la amaratu bisu. Senya nafsu akan menggelincirkan hatinya kepada salianti Gusti Allah. Mata keur ngalaksanakeun dina syariat mah hirup urang masih kene tetep syariat Tuhanna teh masih kene aya salianti Gusti ganjaran Tuhan. Tahajud nangan duit jadi Tuhan. Pamajikan jadi Tuhan. Terus dunungan jadi Tuhan, ganjaran jadi Tuhan. Loba mata Gusti Allah nu berkuasa nage loba. Duit berkuasa ge di dalam syariat? Berkuasa. Dunungan urang butuh teu kudunungan di dalam syariat? Butuh.
Duit oke jadi tuh. Pemajikan dalam syariat butuh teh? Butuh. Ketika orang menghadap ke Allah teh ngalaksakeun torekat, ngalaksakeun keur salat, nongkrong terata. Nongkrong. Jadi loba teuing Tuhan. Naon eta akibat jadi dajjal. Matasan. Sekalipun yang dikatakan wiridan, sekalipun apapun pasti nongkrong salihati Gusti dina syariat. Itu masyaallah. Torekat nama salat. Aya ibadah ayeuna goer maju. Naon deui dina ngalaksanakeun bahasa ngome jalan ibadah. Sedekah ibadah. Ngelonin pemajikan ibadah. Ngebersihan masjid ke ibadah. Naon tujuanna eta ibadah keur maju pasti ganjar. Bener. Allah lain. Nama-nama itu ya bisa dikatakan ibadah semuanya. Otak di rumah wah bondong-bondong untuk ngelaksanakan ibadah silahkan itu lebih baik karena dibimbing hablum minanas oleh Kangjeng Rasul. Mata engke Kangjeng Rasul oge milih-milih aya nu ngikuti aku atau enggak. Karena aku diperankan punya tugas dari Allah harus memberikan syafaat. Dipilih-pilih mana mah teu gawe. Lewat. Kecuali kudu nyokong. Kudu main sok, jalan belakang. Itu. Jadi di dalam syariat itu ada seperti itu. Ayeuna toriko perjalanan berarti toriko itu menuju ke Allah yaitu ruhaniyah lewat syariatna ilmu. Ayeuna urang bakal rek menuju ke Allah tanpa make ilmu bisa enggak? Gak bakalan, itu syariat nate ilmu. Ilmu naon? Ilmu tasawuf atau ilmu tauhid untuk mengahadkan Gusti. Tujuan palebah dina palebah torikoh untuk menuju ka Gusti Allah tapi masih keneh nama. Ngan tujuanna di dalam toriko bila mana aya nu ngabimbing ruhaniah urang tujuanna kana datna Gusti Allah. Berarti itu bukan jasmani. Kalau jasmani berarti masih kana nama. Tapi ruhaniah asalna ruh ti Gusti Allah harus kembali ke Gusti Allah. Torekatna tah kakarak ieu. Nusok rajan dibanyakan bahwa ieu mah torekat anu ta eta. Di mana cara perjalananna sadar. Ruhaniyahna kalau lewat fisikna secara torikoh di dalam syariatna ilmuna dipraktekkeun dzikirna pasti la ilaha illallah. Kalau secara syariatna la ilaha illallah, kalau misal ruhaniyahna buta tiada Tuhan selain Allah masih kena bingung eueuh Tuhan kecuali Allah na pasti eueuh. Tapi di tingkatan dina palebah kesadaran la ilaha illahua. Kenapa la ilaha illahua? Tiada Tuhan kecuali Dia, berarti kecap Dia itu kita pernah bertemu. Kapan kita bertemu? Di alam ruh.
Tak itu Al-Quran ngejelaskeun di alam ruh. Nah, kita ku sabab naon pangna ayeuna urang keluar ti surga ke alam dunia. Nah, itulah contoh di dalam Al-Qur'an nyaeta imam naon Kangjeng Nabi Adam ku sabab tertutup kebulayanana atau nabi kemolekannya dunia. Jadi diturunkan Nabi Adam ke alam dunia. Turunkan ke alam jeung hawa-hawa. Lamun geus diturunkan ke alam dunia jeung hawa-hawana, itulah disebutna Nabi Adam jeung Siti Hawa. Nah, matak ayeuna urang jadi naon palebadinya rubama waqafatil qulubal anwar. Bila mana berhenti dah ayeuna ruhaniyah kita asalna dari Allah, kenapa harus lupa lagi kepada Allah? Asal ti Allah ayeuna harus kembali kepada Allah, tapi kenapa susah banget itu menuju ka Gusti Allah di dalam thariqah itu? Karena hujibatin nufus. Selalu kahijab ku hawa nafsu. Kehalangan hawa nafsu rumah inilah hawa-hawa ini, keinginan dunia. Udah dicanat di sisi Allah mah anak Nabi Adam teh umur kurang 15 tahun geus boga keakuan diri sendiri, disebutkan geus boga amal sendiri tah didinya jelema teh dikaluarkeun contoh hakikatna di sisi Allah mah urang dikaluarkeun ke alam dunia keakuan umur 15 tahun, jadinya mah kerja sendiri, aku sendiri. Nabi Adam ge didinya sebenarnya ai awe masalapan urang geus mulai ke alam dunia diturunkeun urang ke alam dunia umur 15 tahun teh matak diserahkeun bapakna inum keluar jung neangan duit sorangan matak dinya di dalam diserah keakuanna teh aneh. Tadi mah umur di bawah ayeuna 8 tahun model awe masih kene kerja keras teh orang tua, tapi geus lamun umur geus 15 tahun kerja sendiri pasti ada keakuannya. Nah, itulah tugas sebagai bapak kan ujadak ngislamkeun teh sebelum balik. Sebenarnya tugas urang teh ngislamkeun. Ai urang tugasnya syariat unggul kadang-kadang yang dilakukan da bapana ge masih kena tertutup. Sebelum kedatangan balik sok jang ayeuna mare kitu tah Tuhana ieu teh dat ieu maneh tong ka mana-mana kitu Tuhana tah ieu sang hidup ieu aya anu kitu. Paling secara syariat kadang jeung sakola kadini wajon ke dembak itu. Padahal eta teh kewajiban urang euy. Berarti pantas budak teh makin kolot teh teu panggih jeung Gusti da bapak nage teu panggih leheung teu panggih ke lamun aya keinginan ingin ketemu mah leheung da ieu mah keinginan bertemu nage enggak ada. Komo ketika ada ya kajian babakan menuju mengahadkan Allah hubitat ditolak kajianna rek gimana bisa ketemu karena kajianna ditolak. Nah torikoh na di dalam ilmu na torikoh torekat na di syariatna keilmuanana untuk menuju ka Gusti Allah berarti harus ketemu ke rumah. Ngan kadang-kadang sampai kak memang di napalebah torikoh sokrajen la ilaha illa huwa atanapi hu Allah
Cukup diberikan. Kenapa kuncinya tidak diberikan? Kunci yang selama ini banyak dipegang. Otak yang selalu mendengar, siapapun yang telah melihat video ini mungkin pernah melihat. Tolong jika engkau menjadi mursyid para masyayikh, jadi mursyid apalagi yang kita harus dicium tangan, harus dicipika-cipiki tangannya, tolong kuncinya kasihkan kepada jamaah. Kunci jangan dipegang tersendiri. Kunci. Ketika siapapun belum memahami daripada kuncinya untuk menuju ke Allah, ke musyahadah, silahkan datang ke tempat-tempat kajian yang dipahamkan ku Gusti Allah. Kalau belum paham, tong menjadi bertahan, menjadi menahan keegoan. Karena saya sudah begitu. Itu manusia akan disesatkan oleh ilmunya. Ilmu itu bukan Tuhan. Ilmu itu kendaraan ruhaniah untuk menuju ke Gusti. Mana kuncinya? Itu adalah yang dinamakan kunci yang muncul di dalam dzikir la ilaha illa anta, atau disebutkan syirul asrar. Gak bakalan ketemu ketika manusia memegang kunci itu. Kalau punya kunci yang lain silakan kami kasih tahu. Kunci kepada Allah. Karena itu untuk menuju ke musyahadah. Karena penyaksian.